Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng channel abdi, nyaeta channel Dongeng Urang Sunda, Wakijan Urang Sunda. Anu acan subscribe, subscribe, anu atos hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendak deui sareng anu gaduh channel Urang Sunda, nyaeta Bodor Wakijan. Abdi nuhunkeun dukungan kasadayana channel abdi, nuhunkeun di subscribe, abdi nuhunkeun di buruhan subscribe lah. Nyaeta abdi teh palay nggak jadi YouTuber anu viral. Sabab YouTuber viral teh kudu didukung ku saderek-saderek abdi sadayana anu nuju nonton ieu, saderek abdi, sadulur abdi, mugia sarehat selalu, aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Saat acana abdi carita Wakijan, sakali deui nuhunkeun dukunganna kasadayana, nuhunkeun dukungan subscribe-na nya, anu acan subscribe di subscribe supaya channel abdi biasa berkembang. Amin ya robbal alamin. Hayu ulang kanu carita Wakijan, nyaeta judulna teh Wakijan boga anak geulis. Wakijan teh boga anak mani geulis pisan. Tah, si Wakijan teh jadi haji, geus haji teh Pak Haji. Wakijan teh geus jadi haji. Nah, budak putrina teh, anakna teh mani geulis pisan, geulisna kacida, pokona bintang kampung seni di dinya, bintang kampung seni. Pokona di kampung seni eta teh iwal ti anak si Wakijan anu panggeulisna teh. Di hiji waktu aya nu ngalamar, anu ngalamarna teh nya ganteng kasep lah. Datang we ka imah Wakijan teh, "Assalamualaikum Pak Haji Wakijan." Nu nembalan teh prakna teh pasna si Nengna. "Waalaikumsalam, mangga kalebet. Aya naon, Aa?" "Ieu Neng," cenah, "Aa teh bade ngalamar Neng. Kusabab Aa teh bogoh pisan ka Neng teh." "Mangga atuh nyarios bae ka Abah kaditu." "Oh, iya abdi kedah nyarios ka Abah." "Mangga itu Abah aya di pengker." "Bah, bah, iya aya tamu bah, si Aa." "Mangga selalu kalebet. Selalu ka pengker ka dieu ka Abah." "Aya naon, A?" "Ieu bah, abdi teh bade ngalamar anak Abah, putri Abah." "Mangga, mangga." Sok si Abah, sok si Wakijana teh. "Tos gaduh mau naon maneh teh rek ngalamar anak urang teh?" "Urang teh tos gaduh mobil tilu." Nah, mobil tilu, sawah sahektar, perusahaan gaduh alit bonaon gaduh tilu, cenah rompok opat. "Oh, itunya Jang." "Nyantos atuh Jang. Ah, ayeuna anda Abah tos terang. Ujang teh gaduh itu, gaduh ieu, gaduh ini. Tos ke Abah pikir-pikir heula nya." "Nyantos bah, hatur nuhun. Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Datang di kucluk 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 kucluk, datang deui nu erek ngalamar teh nu kadua. Nu kadua teh datang di ngalamar. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Geuh Abah, punten abdi teh bade ngalamar putri Abah si Neng." "Oh, mangga, mangga, mangga. Ari bade ngalamar putri Abah mah." "Oh, ku Abah rek naros, ari maneh tos gaduh naon bae?" "Nya alhamdulillah bah, abdi tos mapan kahirupanna, rompok tos gaduh, gaji abdi tos gede." Kitu nya. Nya entos lah. Abah pikir-pikir deui, kayak pikir-pikir heula nya, kayak dikabaran ku abe, ku abah. Simpen bae nomor HP-na di dieu. Kayak dikabaran. Nya Abah, hatur nuhun, hatur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, datang deui nu katilu, kucluk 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 kucluk. Ya si Abah teh rek ngalamar enda arana ge Madonna di kampung seni eta nya. Luar biasa mani geulisna, Mojang Sunda kampung seni. Nah, nu katilu datang deui kucluk-kucluk. Abah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon jang? Ieu bah, cenah abdi teh bade ngalamar putri Abah. Ngalamar putri Abah cenah. Ari maneh tos gaduh naon? Ari abdi mah bah dah. Kolot ge teu gaduh cenah. Kolot ge teu gaduh. Terus rompok ge masih ngontrak bah. Abdi mah da teu gaduh naon-naon bah cenah. Barang teang ge ayeuna ngala ke sore dipacok bah. Da kumaha bah, abdi mah teu gaduh naon-naon. Geuning aya teu gaduh naon-naon rek ngalamar anak abdi sih, cok si Wakijan teh. Tapi abdi gaduh bah. Gaduh foto Abah nuju jeung Rangda. Ulah gandeng. Kade sing kadengan ku rubiah urang gandeng, cok si Wakijana teh. Aduh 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 aduh. Gas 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 gas. Ulah ngomong deui, ulah ngomong deui. Abdi cuman gaduh eta bae, gaduh foto Abah jeung Rangda nuju di tengkolan. Geus ari kitu mah. Nya ku aing isukan keneh dikawinkeun. Tapi geus ulah gandeng, ulah gandeng, ulah gandeng. Ulah gandeng, ulah gandeng. Aduh eta nu teu boga naon-naon dikawinkeun, cuman boga foto si Wakejan keur jeung Rangda di tengkolan. Aduh, hatur nuhun kasadayana, amugia dongeng abdi tiasa ngahibur kasaderek-saderek abdi, sadulur-sadulur abdi ti Sunda sadayana anu tos nonton video abdi. Abdi nungkeun dukungan buruhan subscribe-na. Atur nuhun, atur nuhun, atur nuhun, atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng channel abdi, nyaeta channel dongeng urang Sunda, Wakijan urang Sunda. Anu acan subscribe, subscribe, anu atos hatur nuhun.